Urang kudu ati-ati ngajaga iman ka Gusti, kudu yakin dina ati nepi ken ka bawa mati. Ulangan ukur akuan ngaku iman ka pangeran, tenurut kana aturan nu aya dina Al-Qur'an, kanu masih awas soca Quran teh kudu dibaca, pekti mimi tingah hanca pake enteng kawas kaca. Ari Quran teh pituduh keur anu anum jeung sepuh, juzna ayat 30 pake ku urang nyawu. Hampir tiap-tiap ayat kudu bener tong maksiat, kalayan seriwayat ancaman antara ibadah. Al-Quran teh bacaan eta wahyu ti pangeran, anu nampi rasul pisan eta bangsa ena pisan, anu kacida tawadho dihinaku jalma bodoh, tetep anjeuna mah ridho nampi rupi-rupi kodo. Lalakona prihatin nyahna ka fakir miskin, dilahir dugi ka batin sobat na para solihin, anjeuna nabi dirahmat
Cidanya ah ke umat bade maparin syafa'at jaga di poi kiamat bade maparin syafa'at jaga di poi kiamat.